saha cenah kanca Bayu Sunda Pawan teuing palalinter barudak ayeuna kasepuhan hapunten sampurasun ieu denawa bakal dipegat ku kaula deudeuh kanca Maden karena si eta mah teh boga pikiran waktu singkat kieu kudu gawean tade cing jejegan seg dina kamanusaan ulah robah deui tah emutan cicing dina adeg-adeg nutur galur sunah rasul ulah lepas dirinya pek gerak init bari cicing lumampah ulah ngalengka naon maksudna init bari cicing batur masalah narima nader tapa melekun mending anapun kai kahujanan kaibunan dieu cacorengit ge nah kumaha maksudna init bari cicing teh lumampah ulah ngarengka sanajan init-initan ka mana wae tapi cicingkeun hate hartina istiqomah jejeg anceg ulah ungut kalinduan ulah gedag kaanginan dina hiji pamadegan teu aya disemaheun angin Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya oh eta tuh init bari cicing lumampah ulah ngalengkah ta eta jajagkeun we sae nuhun moal dikepung deui kaula di astina pasrahkeun deui ka nu kagungan sagalana ge nu anjeunna hadena gorengna oge oh sae nuhun aduh ejang hoyong ngiring kaula teh entong tong nutur-nutur monyet bisi ka bawah di balangsak bilih balangsak nuhun kaula bade wangsul atuh mangga wilujeng kasep kasep teh budak lu sumohon kula kasep Durgala denta anu aya di astina yakin sia aing moal salah panenyo ayeuna mah diteteangan teh pantes we geuningan ngadunungan ka raja murka ka sisiudana ayeuna dek ngalan Jawa Semar kasepuhan tenang kaula nu bakal ngahadang manusia nu model gitu tapi hari ini ke tempat manusia kaulah teh sieun diabring-abring ku barudak moal teu pada maledogan ari teu dicarek da meureunnan duh kumaha moal teu dialut-alut ai dare pada ngepung heug ditalian digusur dititangigel ai teu dicakar ku aing kumaha ai dicakar anak batur kungsi aing nganjang ke tempat manusia ai bring teh teh mah jelema hari teh bulan puasa maka jeung titangge ge pepetasan bledug bitu dina sungut untung aing teh inget kana kekuatan wah dek nganjang ka bangsa manusia mah kudu jadi heula manusia anoman perpansana suta bisa mancala putra mancala putri nyaeta salin jinis jadi manusia jadi satria kasep ngarempreng koneng nur cahya sesekar ningwang nur cahya sesekar ningwang jaka aya kilang gumila kansa ulah moal dicuriga sugan ari kieu mah moal pada ngaheureuyan barudak nya kansa moal janten perhatian jalmi panginten rek ngudag anu ngaran Durgala denta yakin eta makhluk teh udagan kaula ngan saha pingaraneun kaula kansa lamun aya nu nanyakeun
Da kedah kula tangtos. Pingaranan kaula Bayu Sutapawana kanca. Eta sae kula. Saha cenah kanca? Bayu Sutapawana. Teuing palalinter. Barudak ayeuna. Nabi masa Kasepuhan hapunten. Sampurasun. Ieu denawa bakal dipegat ku kaula. Deudeuh kanca. Maden. Karena si eta mah teh boga pikiran, waktu singkat kieu kudu gawil. Ta eta otak budang teh kanca. Kadeka jongjon salirak gadadi jari kadeka jongjon salirak gadadi jari Susut. Lampahipun ieu Bambang Sutapawana. Ya inggih. Atanapi Bayu Sutapawana. Leres. Kacarios di kampung Nyingkur sisi gunung anu kasebat kampung Tumaritis Desa Tegagorowong Kacamatan Tegabuleut. Leres. Kalurahan ujung pandang. Nyaeta padumukan Semar Badranaya. Ya inggih. Ya, Kulan wa. kadieu kitu ka Akang Ilaing ucu. Oh mangga, wa mangga. Batur urang kasitu milarita inu herang Batur urang bersatu ngabangun negara urang Umurmu sarungan tadi ketika ketadiosa lempuk cukup sauyunan ngetaka budaya Sunda Aya kunikmat ucu. Ih, seni teh eta di jiwaan mah. Ujang. Sagala rupa pasoalan oge urang teh kudu menyenangkeun diri. Kan tenan eta. Tapi disagede ngenyenangkeun diri teh balarea oge kudu senang, kudu suka. Suka, senang, bari takwa. Nya, Cuk. Sumber. Uwa nepangan pamiarsa dina tengah wengi ieu. Melalui TPI Etang-etang ngagugahkeun we atuh supaya urang kersa tahajudnya cu. Sumohon urang teh sameme ngantosan Ulah kalalanyoan sabab urang teh hiji waktu bakal pinanggih jeung poe akhir anu ngandung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawanya maot pingaraneunana atoh. sadayana ge bakal Sama jenangke orang tadi ditu teh bakal ditimbang Ujang. ditimbang dalares uak kula Lamun ber